Emak, peuting kamari kuring ngimpi panggih jeung Aki Nini. Padahal asa geus lila maranehanana ninggalkeun urang. Tapi dina impian asa cikeneh maranehanana mapatahan. Sorana masih ngagalindeng dina kekendangan. Matak nyecep kana ati, patri kana jajantung. Emak, ieu kuring di lembur batur, ngajerit menta tulung, menta hampura, bongan saha bedegong mawa karep sorangan. Poho kana temah wadi, rasa diri wani terus sanggup asa aing uyah kidul. Emak, peuting ieu kuring teu walakaya, nandangan kaheman nu teu manggih ku warna, tuang netep anjeun ku dua panon, ninggal cimata anjeun ngalemereh. Emak, peuting ieu kuring ngagepruk, teuing kumaha anjeun ngalebat dina kongkolam. Nyerahkeun bari teu elat pikir, kuring pasrah. Meureun ayeuna anak anjeun sumerenahkan pati nandangan kaheman na jero hati.